Ayo. Hai, jumpa Ngobrol. Lagi bersama gue Bule. Bareng Bule. Bule pokoknya ya, Ria Bule dari Dadang PX. Terima kasih buat Dadang PX. PAC. Jangan lupa like, share, and subscribe. Komen dong. Ayo ngobrol. Mana nih? Saya gini kurang. Si emak gerak undang. Cina live streaming jeung si emak. Itu aplikasinya beda. Beda. Belum pakai aplikasi. Ngomong Bule, biasanya lu gacor. Nah. Waalaikumsalam. Wangun Reja Subang hadir-hadir, Subang. Halo. Halo Subang. Cicurug Sukabumi hadir. Halo. Halo Cicurug. Sukabumi menyapa. Sukabumi menyapa. Abdi ti Parung Kuda, ieu di Rorompok saha teh live-na Kang Dadang PX. Mana nuju di Sukabumi? Mana nuju di Sukabumi, nuju aya undangan. Insya Allah besok malam live sareng emak. Ayo komennya dong. Ih, ieu teh anti jeung musik. Mana aku piring. Ayo dong komennya. Ada siapa aja? Like. Kayak sawae teteh euy. Ah, iya. Tah aya deui nu muncul euy. Salam ti kota tahu teteh. Sumedang. Oh, tahu Sumedang. Sumedang. Sumedang, Sukabumi menyapa. Sumedang, tahu Sumedangna jangan lupa Sukabumi menyapa. Ya. Dipaketkeun. Sehat selalu Sumedang. Bandung. Halo Bandung. Bandung, sehat selalu. Siapa lagi? Waalaikumsalam dari Cianjur Dubai. Halo Dubai, sehat-sehat. Sehat selalu. Aya deh itu Bule. Yang Sunda, aya. Di mana ya? Ayo dong, komen. Di Dubai, jauh ya. Jauh Dubai, sehat selalu Dubai. Sehat selalu. Ayo ngobrol-ngobrol bareng Bule besok ke YouTube-nya Kang Dadang. PX. PX. PX PX. Ayo dong, komennya dong. Ah, sakit tak hadir. Dubai Emirates yang selalu hadir. Terima kasih Dubai, sehat selalu di negeri rantau. Terima kasih. Pada dangna gusur geura Bule supaya Waalaikumsalam Teh Lisna. Dari mana nih Teh Lina? Teh Lisna anjing jadi. Iya Teh Bulenya lagi honeymoon dulu. Ari Teh Bulena masih honeymoon. Iya guys sama Aa Teh Bule. Masih ngan beda dari negara dan keturunan. Iya mah Buligiran. Iya mah Pakistan, yang satu mah mana A? Inggris. Inggris. Ya. Beda AA. Jadi Buligiran. Tapi sama nama-nama bule. Kan bae Buligiran sama bule, bule ya? Buligiran jeung bule asli. Sarua wae. Iya belepotan. Heeh. Jadi campur aduk lah inti nama gitu. Pokoknya nama sehat selalu. Assalamualaikum dulur-dulur, salam silaturahmi abdi ti Bogor Bateng bule ari si emak ka mana teh diajak. Menyapa Bogor. Si emak teh nuju di Sukabumi, nuju aya syuting sareng si abang besok aja. Si abang. Besok insya Allah collab sama Neng Bule. Neng Bule. Pokoknya mah ulah hilap supportna. Itu di YouTube Dadang PX. Stay tune besok mah barbar sama Bule. Super selalu buat Kang Dadang PX. Sukabumi menyapa di mana wae teh jarosnya. Alhamdulillah geus hadir. Ayo dong, komennya ramein, nanti diundang sama emak. Wow. Tapi ari mana sami teu? Sami alhamdulillah mana emak barbar. Kita ningali ieu sami. Ari ieu teh mana kenalkeun atuh bisi hayang wararauheun. Perkenalkan nama saya Santi dari Cikidang, bukan bule ini mah. Sukabumi. Ini mah turunan Cikidang. Beda deui. Lain Buligiran, we. Sanes bule ieu mah balepotan. Balepotan aya Buligiran. Ayo dong komennya dong. Like-nya jangan lupa. Nanti besok kita live sama emak barbar sebelum bikin konten. Bener. Ayo dong. Eh bule ieu aya Eh, ada saha ucing. bule. Ada Bule ieu aya saha. Heeh. Kucing mana ya? Syukur alhamdulillah cager ah. Alhamdulillah. Oh, Ayo cager. dong, komen dong, komen. Salam-salam tuh aya nu ti Dubai, ti Cianjur, ti Nonton, Bandung. nonton, sambil pokokna nonton. mah. Sambil nonton. Malam tuh. Assalamualaikum. Ti saha, bule? Kalian nungguin aku nggak? Semeureun teh dipaketkeun mah tahuna engke mun aya waktos insyaallah ameng karorompok mah barbar sareng barudak Sumedang. Amin. Amin. Mugia sing Ditunggu. salamet uih kampungna. Ditunggu tahu Sumedangna sing seueur. Kudu deui. Margi bule mah seneng cengek, jadi sing seueur cengekna. Lain tahun Halo Situ Gunung. Situ Waalaikumsalam. Gunung, Sukabumi kenehnya Situ Gunung mah. Situ Gunung. Oh, Sukabumi Sukabumi ya? Cisaat. Halo, Cisaat, Hai. Bay. Masih Halo. tetanggaan kita dari Cicurug, Sukabumi. Sambil nonton, Blay. Komen, Blay, di biar rame. Ibu cantik. Ih, cantik lah ya. Ayo dong komennya dong. Langka li, bule nih langka. Kena kopi deh. Ayo dong, komen dong. Soalnya termasuk ini. Tanya-tanya deh sama bule. Siapa tahu tentang jodoh, nasib, rezeki. Iya, Nanti besok kita live ya sareng Ma Barbar. Enggak usah live sini. Kita live sama Ma Barbar besok. Jangan lupa stay tune di Doain YouTube dong, bule, PX buat Dadang. semuanya biar sehat selalu. Gimana, Amin. kek? Terima Amin. kasih. Buat semuanya khususnya ya yang sudah menyaksikan. Ayo dong, komennya dong. Menonton. Jangan lupa like, share, and Aplikasi. subrek. Naon ieu teh? Subrek. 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 Subscribe. Subscribe. Ada sok ngomong sok bae ya lo. Subscribe. Subscribe. Jangan Teh lupa naon teh, teh, teh subscribe. naon? Teh Santi. Teh Tanti. Tante. Hoyong ke bumi si emak insya Allah. Insya Allah sabari ngajak Neng bule ka sawah nyari burung tekutur. Tekukur teh naon, ah? Tikukur. Burung. Oh, ayo mangga siap. Nanti tinggal cus bareng sama Nyai Bule. Teh namina saha anu mana? Aa, Aa teh tracing channel anu mana namina? Asa enggak minta fotonya teteh, teteh nu rambut pirang saha namina? Aduh, banyak nami. Namanya Bule ya, panggilannya Bule. Berhubung rambutnya pirang, bule ininya jadi Bule. Nama asli. Aa, Au Sucipto. Live-na panganten atuh, panganten atuh piraku hoyong honeymoon. Doain aja. Apanan teu acan aya jodohna, Aa. Doakeun nya sing kapangi jodohna. Amin. Sugantina salah sahiji anu komen. Amin. Burem piraku teteh Aa burem Aujan Sucipto. Sakitu jelas. Piraku ieu sakitu beng rasna. Anu di masker teh, saha anu di masker ieu? Oh, namana Santi Adi Abdi. Nah, Bule. Sama bule aing mah teu. Ah nenek keke mah moal Aing mah komen. penting lahirna blay aing mah teu bule. Bade nonton we moga sing sarehat. Nuhun hatur nuhun nenek keke, moga sing sehat panjang umurnya. Sareng rezekina mengalir. Doakeun oge bule sareng Kang Dadang PX supaya rezekina mengalir, dina kontenna sukses, tiasa Amin. menghibur. Amin. Sok atuh komenna mangga diantos. Pokoknya mah doa terbaik bulenya. Insya Allah. Besok sareng ada Emak Barbar. Jodoh mah jorok. Nah, jodoh mah jorok. Emang bener jorok. Itu jorok, Aa. Jodoh mah enak, henteu jorok. Komo geus halal. Enak jodoh mah. Lamun geus halal mah enak. Anu pengker mah ciga tante teh. Canda. Anda siga tante wayahna nu nyingkir. Teu naon, teu naon. Wayahna. Salam sehat selalu. Ku abdi di halangan. Single sadayana. Alhamdulillah. Ieu ieu itu mamah muda sadayana. Itu mamah muda ah. Nu paling pengker mamah muda. Asli eta mama muda. Mama muda ah. Ih, bule mah. Mah gitu. Hanya cai geus icing. Iya utang gitu iya utang. Kang Dadangna mana neng bule? Iya aya hadir. Tah, tah, hadir, Kang tah. Dadang hadir. Halo. Sok atuh di komen. Iya ya di pinggir iya tah, di pinggir. Waalaikumsalam Cikambar. Halo. Cikembar daerah mana bule? Cikembar saya. Cikembar. Oh, Ih, lagian lu Cikembar. bacanya Kaipo Cikembar. anjing matanya buram gak pakai kacamata. Kacamata hadir. Di mana? Itunya nggak boleh gitu naon. Ucing. Oh, Cikembar berarti tetanggaan kita ya. Jendes Sehat atuh. selalu. Sanes jendes teteh. Akang di dieu mah. Mamah muda. Entong Ada atuh siap teteh. ngajak-ngajak lain. Tong di halangan da teteh mah geulis. Ih hatur nuhun. Tet Racing Channel hatur nuhun. Nu geulis teh anu paling mana? Anu tengah kitu. Umur. Ih, nu tengah mah teu geulis eta mah. Hayo atuh di komen. Like-nya jangan lupa. Ramein channelnya Kang Dadang. Nanti bule insya Allah. Oh, stay tune itu. Stay tune terus di channelnya Kang Dadang. Ayo dong komen. Like Yang and belakang. Subscribe. Cikembarnya mana? Yang belakang. Nah, di dinya wae komen teh. Iyalah, gue gitu loh. Hai. Cikembarnya paling mana? Ini mah bukan Cikembar. Cikembar. Lebih goong aa, anu sok geuningan magang di dinya. Iya. Mangkal Pokoknya tinggal yang peuting. dari Ciambar pasti tahu gue. Pokoknya sehat Salam selalu selalu buat orang sukses deh buat Kang Cikembar. Dadang. Amin, hatur Amin, nuhun. Cikembar mantap. Ari Ari karompok emak jauh teu teteh Unc. 3 jam, 3 jam. Unc 3 jam sayang. 3 Dari jam. mana jauh teh? Kalau dari Parung Kuda mah 3,5 jam nyampe lah insya Allah. Geulis. Sugan, untuk Nyamalik macet. tukang teh. 3 jam emang. Anu mana anu geulis nu malik ka tukang teh anu mana? Anu ti tukang kitu aa. Anu paling mana? Mah nyauran disebut geulis. Asli disebut geulis. Nuhun pisan teh nanaon. Pokoknya mah sehat selalu buat kalian. Wayahna minggir dulu. Jangan Aing Tersaingi, tersaingi. Ayo dong. Udah nggak asing. Dari Rorompok Kang Dadang PX. Oh, dari Rorompok Kang Dadang PX 3 jam. 3 jam ke rumah si emak, insya Allah kalau nggak macet. Kalau dari motor masih, kalau pakai motor 2,5 jam lah. 2 jam. Kalau pakai mobil 3 jam sampai 3,5 jam sampai. Pokoknya support selalu buat Dadang PE. Like, share, and Subscribe. Ayo dong, komen dong. Ayo dong komen dong lah. Jangan lupa teman-teman sambil ngemil ya. Kamar mandi. Kamar mandi lah gitu ya. Nyai mau ke kamar mandi dulu. Siapa itu? Teh kalau lagi live senggol-senggol dong nama di aku. Ya, sok Senggol disenggol. bacok. Senggol sok. Siapa eta yang disenggol? Yang disenggol cenah. Oh eta Salah Tri satu Agustina, jawaban Devi. Tri Agustina. Halo Teh Depi. Teteh sehat selalu Teteh. Terima kasih udah menyaksikan. Jangan lupa. Komodo itu Sumedang like. atuh Teteh. Ini disaksikan. Di Sumedang jauh ka eta. Tapi jauh Sumedang mah. Jauh. Jauh Mampir pisan. dulu ke sini Teh. Emang posisinya lagi di mana itu Teteh? Sumedang. Dia Di Sumedang. Mampir Teh ke Sukabumi. Insya Allah aya cai tanpa tulang. Cai euweuh tulangan di dieu mah. Hipu insya Allah cai Sukabumi nya tadinya saha ieu teh si Ece, Ce Edo, Ce Edo anyar ieu mah. Nya Pak Dadangnya. Pak Dadang muncul atuh, Pak Dadang cenah tuh aya nu ngarequest cenah hayang muncul Pak Sok Dadang. sok sok sok. Tah eta nu Tah, iya, namina Pak muncul. Dadang Teteh ke teh. Cianjur di Tah. ada pelaminan. Saya Ayo, Pak Dadang ke rumah Pak doakeun, Dadang. mudah-mudahan Tri sadayana Agustin, sehat selalu. hatur nuhun, hatur nuhun Dan ti Tri semakin Agustin. sukses, yang Amin. punya usaha semakin lancar. Amin. Saya penggemar video Terima Kang kasih Dadang. buat Terima yang sudah kasih. menyaksikan, terima kasih banyak. Pokoknya sehat selalu. Ya Yen, aduh ya ini ayah nih Yen lagi live sama teman ayah. Nanti bisa sama Yeyen bikin video, kita bikin video, oke? Oh Yeyen ada hadir. Ada Yeyen ada hadir. Selamat malam Yeyen. Kang Dadang asli Bogor apa Sukabumi? Abdi Sukabumi. Abdi Sukabumi daerah Parakan Salak, Parakan Salak, Kampung Cikupa, Desa Lebak Sari. Bye dulu. Bye dulu. Oke, ini Parma. Banyak. Banyak yang nantiin lu bule. Siapa Mang Kang Kang Dadang Bogor apa Sukabumi? Sukabumi sayang. Sukabumi bagus. Ameng ka dieu teh ka Cianjur dicanda ka pelaminan ku abdi. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah meureun eta mah. Meureunan judulna abdi mau jomblo deui teh. Eh kakang. Heeh. Bangsat sia. Kang Dadang. Ayah di mana Yeyen? Ayah halo. Di rumah Yeyen. Yeyen, Yeyen. Ya, lagi di rumah, lagi di rumah. Teteh. Teteh Yeyen. Ih kamari ka mana? Bule ka rumah si emak nah nggak ada. Padahal mah bule yang di make up ku Teteh Yeyen biar lebih cantik. Padahal mah ku aing we make up mah bule. Coba atuh. Biar glowing gitu. Biar glowing atuh ku Teteh Yeyen. Di rumah Yeyen, di rumah. Kesini main. Kesini main. Teteh Yeyen, salam emak besok dijemput, ku ayah dijemput. Teteh Yeyen sok atuh ramein ini yang komen sama yang like-nya. Salam satu jiwa dari Depi Setiawati. Halo Depi Setiawati. Ameng ka dieu atuh ka Bisa Cianjur. nyeting, aku kurang nyeting lah. Iya di imah, di imah. Oh, buru. Nyeting, nyeting, nyeting. Nyeting racing. Knalpot Ini barbar. dibawa ke dia pada dam. Bisa. Aduh, pucetnya. Maaf, Iya, iya sama tehnya. pulang kerja Coba hampura. kamerana eta teh. Naon lebih dicantikkeun da moal bisa di dieu mah dicantikkeun. Edit aya ge. Nanti Mau bisa kembaliin dipercantik. Lo kecewa orang-orang udah lah biarin aja. Ayo dong. Adanya kita mah ya. Assalamualaikum Arca Manik Bandung hadir. Halo Ih, Bandung. Arca Manik, Arca Manik, selamat Kapan malam. ini Nyai Bule diajak ke Bandung? Pengen jalan-jalan ke Bandung. Kole. Abdi mah kangen kana peuyeumna Bandung teh sok ramis. Yang tempat perkemahan itu loh. Teteh meni bule. Ih, terima kasih. Kan namanya juga bule ya. Sesuai sama kulit dinamain ku batur teh. Bule. Kemarin akunya apel ke ayang embeb. Nah, kan jadi bule gitu di antepin gitu ku Teh Yeyen bule ke rumah si emak jauh-jauh dari Bogor. Ke rumah emak, pek teh Teh Yeyennya nggak ada, jadi nggak jadi di make upin. Hayu atuh teh. Hayu ke mana? Ke pelaminan? Apa ke mana? Ka KUA we. Gas lah AA hayu. Tenang. Abdi mau moal neko-neko. Asal aya we. Tuh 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 aya deh tuh. Ayo atuh komennya mana ini? Ya, lu jangan nyilet. Lu jangan nyilet. Panon aing asa kunaon. Ka pelaminan mancan siap teh. Atuh geus ka mana? Ka hotel kitu check in. Moal bisa abdi mah. Tara check in check in kitu. Nah, abdinya Mun check out heueuh. Check out abdi mah. Check in nah ka mall atuh. Moal naon ulah ka hotel bahaya. Biayaeun. Baik biayaeun. Biayaeun. Teh Yeyen hayu atuh. Teh bule acan bak. Teh acan abdi teh nuju kaleresannya tadi teh uih damel. Ku Kang Dadang teh disuruh live jadina kucel. Hampura we teh ieu mah. Ya di komen Yana Noy. Pokokna mah Yana hampura. Noy. Hah? Si itu si anjing Yana Noy. Yana Ucing sanes. Apa Yana mana? Si Ucing, apa si Ucing? Paneangan heula acisna teteh. Acis mah teu kudu diteangan engken ge nyamperkeun asal daek. Eta we nu handapeun Jaga lilin. bantal. Nu handapeun bantal cenah. Aa daek jaga lilin teu. Eta we nu Henteu, handapeun ieu. bantal. Henteu ieu si Tet Aa Tet Recing channel tiasa henteu jaga lilin mun teu Aa we anu itu nah. Tapi teh bule mah acan ibak tetep cantik atuh. Hatur nuhun atuh. Da emang pasti orokna cantik meureunnan. Emak ka mana sareng teh Seana, teh Sean entos sareng suamina. Ayeuna si emak nuju collab di Sukabumi kota. Besok menuju ka dieu. Besok ka dieu lain menujunya. Nah, jadi teteh nu liarna. Teteh mah teu bisa jaga lilin. Ya, Sieun pareum, engke lamun pareum Bogor kan. si Aa na kumaha? Abdi ti Bogor maung Ciawi sanes Ucing. Hampunten sami namana sareng babaturan abdi Ucing. Waalaikumsalam Tri Agustina, salam kenal ti abdi bule. Teh Uci tuh aya desa. Teh Uci. Teh hayang disapa atuh. Halo Uca Galu Galih. Oh. Halo Uca. Dari mana ini? Uca Gali dari mana ya? Tolong dong like-nya. Ayo komen. Ramein channelnya Kang Dadang. Jangan lupa besok kita live sama Emak Barbar di sini, stay tune ya. Abdi mah dan teu ibak oge geulis saurna nya, saur nu ti pengker ge kitu, abdi mah geulis. Eta mah Tapi cek bohong. kolotna, belum tentu cek si Teteh Uci mah nya. Teteh Uci. Bule mah da arek kumaha kumaha ge sabodo. Geulis ya pokokna namanya. Naon anu di DM, di DM, tracing di DM. Naon anu di DM aa nomor rekening. Hah? Abdi ti Bogor Uca Gali. Salam kenalnya, abdi ti Parung Kuda. Parung Kuda. Hai, Parung Kuda, abdi Parakan Salak. Abdi Cikidang. Ayo dong, ayo dong like-nya. Kang Dadang bumina di Cicurug sanes muhun. Cicurug Parakan Salak. Bumina Kang Dadang Cicurug Parakan Salak. Tong hilap. Maksudna teh lagi teteh naon mungkin mungkin di DM. Oh IG. Saya mah nggak main IG, Facebook mainna. Henteu bisa IG mah teu ngarti. Facebookna Kokom Lin, Kokom Kokomnya. Cintin. Oh, Centin. Henteu main IG aa. Bukan gitu Sugan teh ya. si Hinun bau jair. Mungkin Nama abdi Facebookna Hinun bau mungkin jair. bade ameng ka dieu. Mangga. Ka dieu. Ka dieu ka mana maksudna aa ka dieu apa abdi nu ka dinya? Ameng ka dieu. Lamun bade ka dieu. Ari kita Parung bawa Panjang gitu. mah Bogor sanes teteh. Muhun ari Parung Panjang mah masukna kana Bogor. Parakan Salak mah lainna ti Cidahu. Nya muhun kasep ti Cidahu. Naon nami FB FB na atuh, FB na atuh. Hinun bau jair. Ria Anggraini. Eh, salah. Hinun bau jair. Bule tato. Bule tato, carinya bule tato. Ah, bagong. Teh Sean teh atos gaduh suami. Atos aa eh teteh. Entos gaduh suami, ayeuna mah tos tinggal sareng suamina. Di Bogor, Citereup lamun teu salah. Hayo atuh, like-na mana? Komen. Kade bohong. Naon anu bohong? Alexander Gaul. Tuh, men. Naon anu bohong, aa? Oh, ke gue nggak ada yang nyapa, Le. Nggak ada nyong. Atuh naon FB na teteh? Bule tato. Bule tato pilarian we lamun teu manggih berarti ah sanes jodoh. Wayahna we eta. Ari FB Wayahna urang we. anu nanyakeun teu, Le. Henteu eueuh. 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 Ayo dong, ayo dong, ayo dong inan ieu gunana. Apa gunana anjing naon ieu? Tadi sih dialungkeun get. Keur laptop. Kadang-kadang dialungkeun gitu. Babetkeun gitu. Kang Dadang ka mana Bukan nya? aneangan. Kang Dadang kan Ayo dong. Heula cenah ge. Like-nya mana? Subscribe. Nanti kalau rame kita sambungin ke si Emak Barbar. Mau nggak? Emak Barbar mana? Ada. Kita sambungin ke Emak Barbar atau kalau enggak ke Teh Sean kalau rame. Tong ngawadul, Allah nggak suka hayang digendir. Kamu mah jauh dari sifat Rasul, Teh Tracing Channel. Nggak boleh kayak gitu. Nggak boleh. Pamali. Pamali. Ya mau ngecek amat ya muka. Sarua, perasaan HP masa gelis. Asli Blay. Nggak mau digendir, pengen dihalalin aku mah. Udah lama. Dipikir-pikir asa gelisan urang heuh. Ya eta. Halangan Blay. Oh gitu. Sok sambungkan sareng si Teteh Sean. Atuh sok Ramekeun hayo heula. Ramekeun heula di dieu na. Alimeun meureunnan si mana ge lamun teu rame mah insyaallah. Di halangan aing mah. Ayo atuh sok ramekeun heula. Ramekeun heula dina Iya betakan. channelna Dadang PX hayo sok. Bule tato. Bule tato sayang. FB-na bule tato. Halangan gitu bule. Ieu tamu ti jauh Bogor. Pamit undur diri teh ya ke peryogian sukses terus. Assalamualaikum. Ya, Bari ka mana, waalaikumsalam, Aa? Yoga Sehat Piramid. selalu. Iya. Teteh, Aa. Jangan lupa stay tune ya, besok kita mau collab sama si Emak Barbar. Boleh. Stay tune ya, Aa, Yoga Piramidia. Waalaikumsalam. Rani Maharani rame. Teu acan rame teteh sakieu mah. Ramekeun heula atuh. Ya kan dihalalin teh, kudu aya pendekatan meureun teh. Nah, anu kudu didekatan si Aa mah. Nggak usah didekatan. Yang penting mah sah. Aing pucet eueuh lipstick. Seueur atuh da nami Epi bule tato teh profilna nu mana anu panggelisna. Pokona mah anu panggelisna nu seueur tatona. Eta berarti bule tato abdi. Tinggalian we hiji-hiji. Sugan teh Hinun bau jair. Si Hinun bau jair Facebook nanti. Ada Facebook ulang oh nanya tuh. Sok atuh asli. Lamun rame engkin ku abdi disambungkeun sareng si Emma Barbar. Wayahna. Hari Selasa hari Kamis, hari Kamis Teh Sean nikah kamari, hari Kamis kamari. Langsung dicanda ku suamina Teh Sean teh. Jadi teh acan sempet live bareng. Suka di remote. Waalaikumsalam, Tangerang hadir. Halo hadir. Halo hadir. Halo Tangerang. Tangerang, Sukabumi menyapa. Waalaikumsalam, halo Tangerang. Tangerang sehat selalu. Bule tato mah seueur teteh. Bule, nya seueur, cuman kan anu model abdi mah limited ah. Limited. Jadi ya, aing mah kesel. Limited. Ucing, tadi moal sia. Heeh, kesel eta teh. Sok di tukang wae nyumput. Ayo atuh ramein. Aduh, nggak lama nih waktunya nih. Facebook IG IG ngaran IG urang teh sih ngaran. IG ya, saya kasih tahu nama IG-nya. Oh, hati-hati power. Power naon ku naon aa lamun power mah muntang sok gerak. Ka abdi muntangna. Hayo atuh, abdi teh hayang ngobrol jeung kalian. Besok kalau rame kita collab sama si Emma Barbar. Jeung aceng-cingkeun. Jeung bule tato. Kalau bule Sean kan udah sama suaminya diganti sama bule tato sarua meureunna. Ya oge cowok foto profilna oge ah. Ah, dirinya mana ha mana jadi kana cowok, abdi mah pan cewek. Abdi mah cewek aa lain cowok. Hilap deui. Acan. Nepang abdi tuh Sumedang. Halo Sumedang. Halo Sumedang. Anu kesekiannya ya. Eta nu pinggir namina Epina saha? Anu pinggir anu pelah mana? Baju merah apa baju putih? Apa anu biru? Tosca. Tosca. Entong Tosca mah bahaya. Tosca. Eta mari diciwit. Oh, kan nyeri. Hey Sumedang, sehat selalu buat Sumedang. Sadi eta ti mana? Teteh obat babak naonnya? Obat babak nah didinya. Saya mah sanes apoteker sayang. Nah menang jadi kana obat babak. Babak mah mun teu salamat ieu. Kunaon nya obat babak mah teh nya. Nelen buaya maksudnya. Nelen apa nelen salon? Kumaha maksudna obat babak dirinya nuju babak apa kumaha gitu. Heeh. Tetep eta. Obat babak cenah ge nu Abdi mah nuju apa obat babak soalna kuring macan pernah nya. Soalna kuring mah asa menarikan keneh nu make baju merah teteh up canda teteh unc. Lah baju merah. Selanjutnya aya meureun we nya. Babak selanjutnya mah aya lamun obat babak mah teu aya. Punten ah teteh. Ngondek TV mah yeyen nya. Ya, Yeyen. Oh iya katanya. Babak cina. Obat babak. Obat babak. Obat babak. Teh obat babak naon? Babak. Babak teh naon? Dengekeun lamun babak selanjutnya mah aya. Halo Cina. Cina. Tong hilap canakeun obat langsing kange abdi. Cina maksudna di Cina. Geus begang ayo obat langsing aing kesel ka si bule teh dipikir-pikir mah. Obat gemuk sih dibalik. Mun obat gemuk mah ka hati, obat langsing obat mancung. Masker da ieu teh ngan opatan atuh. Ebina naonnya ieu malah bule tato. Ebina bikeun we dadang peek. FB abdi mah Ria Anggreni. Oh Ria, pokona mah Ria, Ria. Fotona anu ieu ieu ku abdi ditinggalikeun nya foto foto profil. Tong nyumput nya tong. Tah, ya FB abdinya tuh tingali tuh. Ria Anggreni. Beresnya, entong aya nu nanya deui kade. Eta anu komen obat babak tuh itu apa? Si Yeyen lain obat babak mah daun seureuh. Lain daun seureuh, aa sikat seuseuh. Aya ge sikat seuseuh lain daun seureuh di ditu mah. Lain babak teh naon dedepet. Dedepet. Babak teh lamun di lembur urang mah roromeheun babak teh. Salah beda deui nya. Heeh. Babak teh roromeheun. Suku anu kumaha urang can pernah babak teh teh nyaho. Padahal nyahoeun jiga teh obat. Bangun namanya nyahoeun kan. Lamun babak selanjutnya di channel Dadang. Si Yeyen adukeun jeung Bagong Cina aa Dadang si Yeyen adukeun jeung Bagong. Ulah atuh meureunan eleh Bagongna. Bagong karunya. Masalahna masih eleh Bagong. Eleh Bagong. Ah, coba telepon si emak. Untung jeung Bagong jeung Doma ge eleh atuh Doma. Kudu jeung Bagong. Bagong nu sieun. Heureuy nya ieu mah jang sadayana hiburan gitu. Intina mah sehat selalu. Supaya ngeramekeun. Babak mah penyakit anu di. Halo Majalengka, salam kenal. Sok, naon, Sukabumi hadir ya. Ayo. Babak mah Babak mah nu mujarab dibura ku daun jengkol anu ngora. Daun jengkol mah mending kena enak jeung sambel. Jengkolna eta mah. Daun jengkolna ngan daun doma we sugan. Doma atuh daunna ai jengkolna karak lain mending kada demes ka daun-daun coba doma atuh. Majalengka hadir jangan berisik. Majalengka hadir. Majalengka tahu Sumedang, orang orang Sumedang tahu. Halo Majalengka. Majalengka Sukabumi menyapa, sehat selalu buat Majalengka. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like and dan comment. Latihan silat make baju balet, kagok make baju astronot gitu. Teh kasih Yeyen. Oke, di pokoknya mah saksikan we di episode selanjutnya Dadang PX. Pakai baju naon kabaya naon cenah. Ieu teh nuju di telepon si teteh Yeyena sigana nuju sibuk. Buka sibuk naon. Bang WA. Keur sibuk nyaksikeun eta teteh anu acuk beureum okos biduan. Oh, hujan. Biduan jablay. Biduan. Eta Bukan aku jadi biduan. Aa punten. Aa punten sanes teh Ira tapi Ria nya. Yeyen mah isolasi weh. Oh, leha atuh isolasi di rumah ya. Nu baju beureum masih Hinun pemirsa ngaranna Hinun bau jaen. Si bule bau jaen. Lagi hujan. Bogor hadir teh Ira Yeyen mah terus isolasi weh. Ulah ulah sok diisolasi karunya. Ayo atuh ramekeun. Adukeun jeung kanyut teh si Yeyen mah. Nah, aja kana kanyut. Lain jadi kanyut. Berhubung abdi mah teu kaduh kanyut kumaha diadukeunna. Teu gaduh abdi mah. Teu. Bogana naon? Campur aduk kurang bogana oke. Teu kanyut teu naon. Eta meuni bentes. Curiga aing apa? Nu nyebut kanyut meuni bentes urang kitu bisa nyebut kanyut. Bisa teh nyebut kanyut, bisa teh nyebut kanyut. Blay, bisa teh nyebut kanyut, bisa kanyut. Ayo atuh. Yuk like-nya, komen jangan lupa. Ayo atuh ramekeun. Ayo atuh ramekeun. Ya no, si Yeyen kelamina dobelnya teh. Duka atuh abdi mah acan mariksa kelamin si Yeyen kumaha. Mungkin abdi lamun patepang urang periksa heula nya. Mungkin urang periksa. Sabar a. Tunggu jawabanna. Duka kumaha itu. Yeyen adukeun jeung nu tukang nu buuk beureum teh. Nah, siap a. Oke, urang adukeun. Adu naon ieu masalahna panco apa naon? Adu panco paling oge nya. Awon ih si teteh mah. Awon naon? Naon anu awon? Ih, awon cina. Tadi ngomong. Awon teh anu sok dipake baju teh alin. Lawon, lawon. Oh, lawon. Ai sugan teh eta awon teh. Di urang mah eta. Atuh da di dinya mancing-mancing baju. Gitu. Nya teh mungkin periksanya siap. Wani piro heula ngan meriksa aja yen mah da bahaya atuh. Jadinya mah jadi wani piro heula. Lain muhrim. Bahaya masalahna lain muhrim. Aduh kan jeung doma jadi kana doma. Aduh kan. Babak teh hadir di antara kita pokona mah sok aya dina pangpelangan gara-gara si babak teh cangcut tara diganti saminggu. Nah mana jadi kana cangcut jadinya mah aa. Urang mah nyaho geus lepak gitu. Si aa teh Yeyen kana cangcut cenah. Babak teh sok aya dina panggelangan. Gara-gara babak teh cangcut tara diganti saminggu cenah. Pantesan atuh. Pantesan jadi babak ya. Maranan teh Yeyen nya ayeuna keur babak. Anu tarang teh jeung anu tukang si Yeyena. Arek mah anu tarang. Waduh ih heueuh jenong urang mah narimakeun lah. Ai diadukeun jeung si bule mah bener mun jeung mah hayu. Dibere 3.000 pulangan gope. 2.500 meureun nya ceritana mah. Murah 2.500 mah. Teh Yeyena daekeun henteu eta ditinggalikeun. Kalau 2.500-eun. Mau daekeun aa. Iya, komen aya apa nya? Aya, ya Ngondek TV. Saha deui atuh sok. Teh Yeyen coba angkat PC-na. Bule hoyong PC atuh jeung Teh Yeyen. Geura angkat PC-na. Ku ada dang di teleponnya angkatnya. Jangan begitu. Si Hinun dia cicing wae kunaon teh keur galau lain. Inun bau jae. Sok atuh ramekeun gen abdi ngundang emak barbar lewat PC. Lamun rame tapi naon cenah channelna ta Dadang PS. Dadang spasi. Spasi PS. Titah gegeroh we si Yeyen mah. Kamari ge abdi ka Jampang ka bumina si emanya, teu aya Teh Yeyen mah malah uih nganjang geura ka awewena. Loncengna aktifkeun. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Tuh loba nu nge-WA channelna naon cenah. Oke, perlu kita ketahui kita sedang berada di channel Dadang PX nya bulenya. Nya. Dadang PX pokoknya mah buat semua sing sehat selalu. Amin. Banyak rezeki doa dari Bapak Dadang PX ya. Sok atuh saha deui eta teh mah nya sepi sakitu hungkul daya di nu sanesna. Tak acara. Abur tuh karena romen besi diadukeun jeung doma si bulena nganggur soalna teu baceo. Cicing wae si bulena adukeun lah jeung doma. Nyatinya. Ieu mah kudu jeung si Bima. Hah? Ayo atuh, mana like-nya? Komen. Iya. Ah, nu jero diam-diam sia. Ih, nu jero diam-diam nonton bule kira. Teteh acuk anu beureum nyuhunkeun WA-na atuh. Mangga. Mangga. Gope pertama. Urusan itu boleh rek itu gope pertama wae euy. Ampun. Gope pertama ada atuh mahal. Nah, nomor urang nu menta atuh bu. Eueuh, moal aya. Ini kacida eleh ku biduan. Ayo nyong ngibur biduan. Heeh, tadi disebut biduan, meuni pas pisan nya eta mah pokona mah jang Ih, bule mah pipis aing. Aneh. Bari ngopi geura bule. Hayang kenal sareng anu baju bodas siga bidadari. Jalan Legok goblok, Jalan Legok. Sanes Jalan Legok aa di dieu mah. Ieu di dieu anu osok ma non teh magang di jalan mana teh Leuwi Goong. Leuwi Goong. Cibadak. Anu tukang. Anu tukang tapi abdi mah tukang. Leuwi Goong mah. Abdi mah henteu. Leuwi Goong Cibadak. Iya Leuwi Goong besi teteh atau aa anu butuh kitu nya. Anu liwat, anu liwat ke Cibadak. Cibadak. Punten ieu aya biasa jasa. Aya eta di Leuwi Goong. Teteh punten eta anu acuk beureum aya cabean dina gigina. Ih, bagus ya jadi iklan ku Leuwi Goong aing. Sanes cabe aa eta mah lonte. Anjing. Teu aya aa, teu aya cabe. Eh ge ieu cabe-cabean. Aya cabe-cabean mah lamun cabe mah eueuh da lada atuh jang naon. Di mana deui eta teh Ici coba pangempokeun. Seri wae Oh, disebut biduan. Disebut Ici. Ayeuna Hinun bau jaher. Cicing leha, mana bandingan leha tah. Enggak, di sini aja itu mah buat Ya kak, lu nya nggak ketenjo. Ih, jelas banget tuh. Enggak, ih. Itu lu nya depanan. Pak Dadang ya ke mana? Pak Dadang anu nge-request tadi teh cenah hoyong tepang jeung Pak Dadang. Pak Dadang ayo tampilkeun Pak Dadang teh nu mana? Nah. Iya, bi. Tah eta si ganteng kalem sih hayang nyaho Pak Dadang pek teh. Nah, si teteh anu acuk beureum mah cenah ongkos biduan bas batot betot cenah. Salam. Salam ti Karang Tengah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Karang. Ari si emak kemana? Emak teh nuju Sukabumi, nuju di bumi Abah. Pan nyanyi na bingung musikna. Nyanyi urang. Kieu nya urang request nyanyi mah Mungkin nyanyi manganggo gitarnya kurang di-upload lah, kurang ada mau konten nyanyi atau terus teh teteh anu oh eta mah tadinya. Mun itu teh punten eta anu acuk beureum. Oh eta mah ti ieu geuninganan. Ti ngondek TV ti Yeyen, Yeyen anu cabe-cabean mah itu tuh nu tukang tuh. Bagian itu Bukan cabe-cabean. cabe-cabean ini mah udah cabe busuk. Cabe buruk meureun. Assalamualaikum. Nyanyi terus di mana? Nyanyi naon aa bade nyanyi naon? Sok ku abdi dinyanyikeun. Emang biasa nyanyi? Eta nu di tukang ditarik gitu si Ucing men. Yang disapa atuh. Pak Dadang eta anu acuk bodas cenah nyanyi janda ketemu duda. Ai, aku suka duda. Halo Teh Nenti. Ayo atuh duda. Yang mana duda maju Sok duda sini. keluar. Pak Dadang eta anu acuk bodas. Sok langsung lah langsung. Ayo tuh. Ayo nyanyi. Nyanyi naon a? Janda ketemu duda. Eta diduakeun, ditilukeun. Haringhang, geus Nya siap, nya siap diantos nyanyina. Nyanyi naon atuh aa? Sok request sawernya. Ih, eta teh aya naon keluar. Besok aa insya Allah Iqbal Iqbal. Besok stay tune makana dina channel Nada dan Dadang P PX. Pak Dadang bule teh. Ning poek. Naon anu poek ah caang. Perlu ku abdi Urang apa? dibuka. Itu tadi urang urang poek kita hideung tuh. Pan ieu nu poek urang. Ada urang poek itu. Ya atuh geura ramekeun. Kamarana teh. Urang bagikeun lah ieu. Jampang tengah hadir. Halo Jampang. Jampang tengah. Jampang Sakata sareng Jampang mana? Kamari urang touring ke Ciletuh ke Ujung Genteng. Urang bagikeun linkna kenapa sih? Purabaya apa Ujung Genteng, Cibuaya apa mana Jampang sok mangga. Si mau teh diangkat. Ih, pernah aku ke Jampang, Jampang teh ujung. Ujung Genteng. Lain, Jampang ujung deket Oh, Ujung Genteng. Eh, Cidaun, Cidaun, Cidaun. Jauhnya. Jauh emang, urangnya di dinya Deket ka eta, pernah ulin. Deket ka mana teh Cianjur. Nyanyi hadirmu bagaikan mimpi koplokeun anu mana kela hadirmu bagaikan mimpi. Hadirmu kasih. Assalamualaikum, alhamdulillah tos rengse janten tiasa gabung deui, sampurasun. Hai. Hatur nuhun tos tos gabung. Mugia terhiburnya. Assalamualaikum, Jampang, Bojong Jengkol tapi. Bojong Jengkol. Bojong Jengkol mah itu Jampang. Bojong Jengkol, Bojong Jengkol teh mun teu salah mah Jampang Surade nya. Jampang Tengah. Jampang Tengah. Anu jalur Purabaya. Purabaya pokokna mah Purabaya. Baju Jampang. Heeh, engke menta tah ka si Aa. Menta ah ka si Aa, Aa yang baju telu Jampang. Bajuna cenah hoyong di Om Peri. Heeh, si Hinun bau jair ieu yang baju telu Jampang cenah ge anu teu gaduh hoyong ih. Mangga tiasa endorse dah. Pokokna mah diantos acukna lin bajuna apa naonna sih teh. Baju ih. Ah, biawak aing datang, biawak aing. Ka dieu atuh sia. Baterai aing kabeh dipake live. Ini mau casan teu? Mau casan. Itu ini yang colokan jadi air itu meja. Ini meja. Oh, saha deui eta aya deui tah. Masih kena Jampang. Masih Jampang. Nasi Jampang. Mana deui atuh muncul deui sok. Muncul deui bule tuh cenah yang disapa ku bule atuh itu teh Hinun. Ayo atuh geura muncul deui like-na tong hilap. Hei, cara dicingki itu ngararonong gitu tuh naranya. Halo, gimana deh teteh? Meser atuh. Meser atuh naon meser meser tahu. Teteh seueur. Oh, kudu meser. Sugan teh spesial. Oh, sugan teh bade. Itu bisa. Iya, da teu bisa. Cukup kicep oge. Teu cukup enak mah blay cukup teu dikicepan urang boga baju kitu. Hah? Jangan teu cukup kita meser. Sok ramekeun palawangi, palawargi. Hayo atuh geura ramekeun. Sok atuh abdi teh ieu teh mumpung aya waktu live bareng. Besok live bareng sama si Emak Barbar ya. Stay tune terus. tuh. Ngaruh gitu. Jadi urang nu reuwas. Nyawa aing teh latah. Brengsek jadi aing. Ih. Gak mau suka gila. Jadi urang nu reuwas. Urang teh latahan jadi reuwas. Eta teh mana cenah nu terakhir ti mana eta teh? Duka ayo gak teh ti mana? Nah, mama. Oh, oh. Siap. Jaringan jore. Waduh. Ngomong atuh, ngomong. Ngomong atuh, si bule ku naon jadi murung kitu, keur gaul sugan bule. PWKT. Di mana tadi, mana? Nih. Kangen kasih emas sareng ka Teteh Sean. Insya Allah nyangkin disempetkeun live bareng tiluan. Insya Allah. Keur naon eta keur naon kenyam kenyom we hungkul. Oh iya cenah anu nuju nyaksikeun Teddy. Teddy mana? Kang Teddy Marley. Pokokna mah hatur nuhun serius. Sok komen we spesial atuh cenah buat Teddy Marley. Oh, halo. Mang Teddy ka dieu Mang Teddy ka dieu Mang Teddy. Halo Teddy. Keur live ieu. Iya ngechat ya A Teddy. A Teddy ka dieu amang. Keur live, keur live. Nuju live ieu A Teddy. Tadi jangan lompat jemput aku. Lonte. Hah? Ngomong. Tah, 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 tah. Ketemu di jeung bule. Jaringan aja. Kang Teddy anu gaduh mana Pakuwonnya, Pakuwon Sukabumi. Kang Teddy hatur nuhun utos nyaksikeun. Halo Kang Teddy. Kang Teddy. Jaringannya jore. Teddy Marley. Yes, Teddy Marley. Komen atuh Kang Jaringannya Teddy. jore, jaringannya. Kang Teddy komen. Hah? Hayo atuh ramekeun ucing. Tah ngecei Kangnya baru independen Parung Kuda. Nah, hai barudak independen Vespa Parung Kuda. Halo VIP. Kenal keneh teh jeung bule. Teddy Marley khususnya spesial pokokna mah. Udah gak kenal, sok udah di blacklist. Atuh saksikeun ulah Mamang pokok. Teddy, Mamang Teddy teh nuju di mana Mamang Teddy? Like na gitu. Kang Ulah Dadang, pokok. Kang Dadang Di nuju mana? Like, Waalaikumsalam, Kang Dadang nuju di mana? Subrek. Di bumi. Ieu teh namin ih. Dikupa, dikupa. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Kang Dadang di mana? Iya posisi. Di bumi Kang Dadang, alhamdulillah masih di bumi Kang Dadang. Masih di bumi Pak Dadang PX-nya. Nya. Nya. Iya kopi lagi seduhkeun moal sih teh. Arek seduhkeun. Itu kan aya kan. Itu Arek. Oh, boleh. Sini. Ayo atuh. Heeh. Oh iya dong. Pokoknya mah spesial lah yang Pak Dadang. Mang Ucing. Iya atuh kopina. Siap, siap. Ayo dong, ramein dong. Teteh bulenya jangan ke apa terus itu tuh banyak yang menyapa teteh bule. Kang Ari nu rupanjang rambutna eta we lain Kang. Balik wae ditanyakeun teh heran. Teh bule hayang ngopi atuh. Ya, kenakeun atuh. Kopi, kopi mana kopi? Pokokna mah moal disebutkeun kopi naon nama nu penting kopi. Ieu mah kapal api rasa janda. Kapal api rasa janda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam kenal kanggo teh bule ti abdi Tanggerong, Tanggarong. Kutai Kartanegara. Tanggarong teh daerah mana? Sukses selalu teh bule. Waalaikumsalam. Hatur nuhun. Salamnya kanggo Air Ganjar Mulyati dari Tenggarong, Kutai Kartanegara. Salam kenal dari bule. Kapan-kapan amangnya main ke sini. Bongkar Kalimantan Timur. Halo Kalimantan. Teteh sacana kunaon meni celeure celeureuy kitu. Abdi tunuh efek teh aya nu nonton gitu. Emang imah. Abdi mah emang ti orok. Ieu sayu. Apal di dinya mata Jamaika. Jamaika ieu man. Ya teh. Bule mana geuning beda jeung bule mak barbar. Bukan ini mah. Ieu mah sanes bule emak barbar. Tapi nama sami. Ieu ge anak emak barbar. Beda palawangan. Ya tuh kopi lah. Bule mana lagi? Meni seueur. Itu bule. Bule ayeuna di Indo. Bule teh ngopi heula teh tadi hayang kopi cenah ngopi heula cenah. Bule mana? Bule mana lagi cenah ge seueur. Bule ayeuna mah di Indo seueur. Seueur, bule jiran, bule kotan. Ieu mah bule gila. Heeh. Ieu mah bulaong. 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 Ayo atuh komennya mana ini? Kalau rame disambungin sama Mama Barbar ya. Kalau enggak sama Teteh Sean. Oh, kan nonton. Heeh, atuh ke kurang diantaran ka itu. Ayo dong. Bener ieu teh moal aya nu menta nomor HP urang. Assalamualaikum. Mane golong. Salam kenal di Saudi. Ih, Saudi, sehat selalu. Teteh kapan mudik? Ka dieu ka kampung halaman. Teh bade ameng ah kadinya mangga aa diantos. Bade iraha amengna. Malam Minggu, malam Jumat, Senin. Iya, itu malam Jumat eta mah we. Naon ieu? Ih, iklan heula ieu mah aya naon? Aya hewan. Aya we nu hayangeun ngilu. Sok atuh nu bade ameng ka dieu mangga. Tapi kudu mau oleh-oleh meureun deui nya. Oleh-oleh. Teu mau oleh-oleh mah. Khas dari kampung masing-masing. Ah, Uca gua galih dari mana? Uca galih teh. Naon cenah bacana? Bade ameng kadinya cenah ge. Oh, diantos. Mangga diantosnya. Diantos ka dieu, diantos. Sade itu aya nu nanyakeun si Hinun bau jair eueuh. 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 Ayana ka si Taher hungkul anjing ketaran herang. Asli. Aing mah nanyakeun. Enggak apa-apa buat teman kita mah enggak apa-apa. Eta siga awewe tulangnya renyah siga anak kayak anak TikTok. Coba TikTokan. Ayo, Bro. Gue. Iya, lu. Kumaha pan teu TikTokan, apa? Bray. TikTokan kumaha? Anu ngarequest eta TikTokan. Apa yang merasukimu? Oh gitu. Gitu. Oh, gitu emang TikTok. Nah, ieu raja TikTok. Ratu anjing. Nah, ya. Eta anu pengker kembar Yeyen. Asli bener eta. Seueur anu komen gitu teh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tasik hadir. Halo Tasik. Mungkin insya Allahnya urang collab sareng Teh Yeyen ieu insya Allah di dangdanan Barbie Kumalasari. Wow. Banyak banget. Assalamualaikum Tasik hadir. Tasik, mana Tasik? Hei. Oke lah pokoknya mah diamanatkeun ke. Sapa dulu Tasik dong. Halo Tasik. Tasikna mana? Gunung Taraju sanes. Pernah kuring camping di Gunung Taraju. Enggak ada yang nanya. Ya, Gunung Taraju. Gunung Enggak ada yang nanya, sabodo teuing. Cipete, warung pete. Ayo dong komen lagi dong. Iya. Atau pan kudu Assalamualaikum. Tasik, selamat malam, terima kasih yang. Ayo dong. Ulah hilap komen. Kang Dadang PX, salam ti abdi sumber kambing teh. Sapa Kang Dadang? Sanes sumber air. Sumber air sudekat. Sumber kambing tah. Nya ti sumber kambing hatur nuhun tos selabat ka ieu abdi ka Dadang PX ieu. Salam ti Saudi eta iya, meni sumber kambing teh Bojong kitu Jengkol. Socana bule teh. Teteh, akang ieu teh socana asli itu. Asli mana teh? Nu mana? Mari juana, mari. Oh. Nah, ini deh. Nu bener ini. Apa nu kitu tadi mah ti leuweung teh. Sok nanyakeun tentang naon ya Allah ya Rabbi. Oh, iya teh. Maaf guys, aya gogoda. Iya teh. Tolong. Iya teh. Mata-mata dari lahir. Nya mata kieu teh sayu dari lahir sanes dijieun-jieun. Ieu teh mata anu dipikahoyong ku anak-anak Jamaika. Apa tuh Jamaika? Jamu Jamaika. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Uhki Laila Laila. Waalaikumsalam teteh. Apa aa? Ih, meni sok manis pisan di dinya mah. Urang mah keur nonton ieu YouTube. Geura anjeun teh geura dangdan, gedang deui kalau Aing sabakeun moal jeung Yeyen. Ih, urang teh ieu keur nonton channel Dadang PX tuh keur subscribe nyaho teh. Ayo atuh komennya mana? Like-nya dong. Kalau rame disambungin sama si Emak Barbar. Ayo dong, waalaikumsalam. Ada siapa lagi? Teteh di Saudi ayeuna nuju musim naon? Musim di dieu mah di Indonesia musim janda. Musim janda lain musim kan nyeri. Musim kan nyeri mah. Eta jadi janda teh karena kan nyeri. Ayo dong. Ulah hilap mana gitu eta kan di Saudi. Si tadi di mana si tadi? Biar aku makin manis. Balur ku gula. Heeh, kudu nama kitu udah pada dadang itu. Ih, gula. Ayo dong. Tah deui ieu teh, teh aya deui ieu teh bener teh aya deui. Atuh geus tong disambung jeung emak. Tah aya deui, tah aya deui. Teh bule mana emak barbarna? Oh, emak barbar teh nuju di Sukabumi, nuju ngadamel kontennya. Sareng putrana. Hah? Sareng putrana si Abang. Sareng putrana si Abang. Enjing linggih ka dieu ka channelna Kang Dadang PX. Makanya stay tune di channel Kang Dadang PX. Ya, Dadang PX. Ya, jangan lupa like, share, and subrek. Subrek. Oh, subrek. Subrek atuh, guys. Abdi hayang subrek na. Kin lamun rame di dieu abdi insyaallah. Duh. Halo guys. Sama juga anak konten aja. Gue lagi bikin lagi live YouTube. Nonton dong. Lihat nah, nonton dong. Live YouTube guys. Di Dadang Spasi PX. Oh. Cepetan nonton Dadang. Oke, oke, apa namanya? Spasi PX. Dadang Spasi PX. Langsung komen jadi itu. Langsung komen. Ye. Nah, ini dong. Di chat chat ntar gua copy paste. Oke, siap. Kirim. Ayo dong. Assalamualaikum, salam kenal di Taiwan, Teteh cantik. Waalaikumsalam Teteh cantik. Mamah Neng sehat selalu di Taiwan. Jangan lupa dicobek. Kirim ke itu. Cobek. Cobek naon? Cobek mah lauk dicobek. Sobekeun meureun. Subrek. Oh, subrek. Oh, disubrek. Nah, subrek. Sobekeun. Salam di Purwakarta. Purwakarta, daerah Karawangnya. Hadir, tah. Salam kanu di tukang Purwakarta. Salam dari salam kanu tukang hadidinya wae anu ditanyakeun. Abdi anu awewe. Salam kanu tukang eta. Ieu mah awewe tulen aa. Heula ieu teh saha? Mana lu? Mana lu? Tong dae. Tong salam. Abi serius awewe bener serius. Ieu mah ieu mah mana lu? Saha eta teh? Hai. Pokoknya jangan lupa like, share, and subscribe. Oke. Terima kasih yang sudah menyaksikan. Sehat selalu buat yang di sana. Anak itu. Cuman dia mah. Buat yang di sana sehat selalu. Karena ini dia mesti orang iya orang saling. Salam kanu tukang. Mau nggak? Ayo cepetan aduh gue salin ya. Iya, OTW. Buruan. Belum. Lama gue. Udah. Gue talak lo 3. Udah 1 jam yang lalu. Udah dikirim. Kok jadi burem sih? Ayo dong like sama komennya. Si anjing nonton di jero. Iya, emang bener lagi nonton. Sambungin. Itu bos siapa ya, disambungin ya, sambungin. Tolong dong, itu ada lagi PC, ada, belum ada. Salam buat yang di belakang. Emang eta saha? Teteh naon? Aa, wayahna ieu mah. Anu tukang Aujan lah. Oh, Aujan. Salam yo. Anu tukang manalung. Tong daek. Bener. Mending kene ka ieu. Sampai jam berapa Teteh Unc? Unc sampai selesai. Ah, sampai rame we pokokna mah. Sampai rame, kudu rame. Pokokna mah ayeuna mah ramekeun heula. Kang Dadang join berempat atuh. Semakin rame semakin lama, tidak rame tidak lama. Kang Dadang join cenah di belakang Dadang join berempat. Siap Kang Dadang demi kalian. Eta anu join di pengker saha namina teh. Nah, anu di pengker lakuna. Ih. Gitu Kang Dadang cenah tuh nu di pengker saha pasian terang atuh. Salam kenal dari kami dari asli, gue undang semua teman gue. Itu masih teman bule ya, masih teman bule, cuman baru kali ini. Ini kakak bule, ini adek bule, ini lonte. Ya, lonte bule. Nggak apa-apa guys, yang lonte sayang. kirim grup. Suong lo lagi di mana? Siap, siap, siap. Suong lagi di mana lu? Lu lihat live gue di YouTube ya, gue kirim linknya. Ngapain? Gaya-gaya. Ada lagi enggak ya? Berisik lu, jangan berisik, berisik, berisik. Nanti saya ke sana main gitu. Ih, mau gitu diapelin dulu. Di pekerjaan nanti teh kenalan dong. Ayo dong komennya dong. Mana dong? Ih, si anjing ganggu si Ucing. Ucing. Udah mau kadangnya. Enggak apa. Ada lagi nggak yang ngirim salam buat bule atau si Hinun Bau Jahe atau Dadang PE? Perkenalkan atau ya. Saya Andai Amunisi. Lu mulu yang dapet, heran gue. Ini janda. Ini janda. Yang ini Manalung, yang ini punya istri. Jadi mohon maaf. Siapa lu, gue janda? Janda anjing. Ih, buruan lu, lama lu. Gue lagi nonton, gue baru mau komen lu udah telepon. Ih, goblok. Sambungin. Mau bisa lah, mau. Sambungin kemana? Biar bareng live-nya, bisa nggak? Teteh Kayak gimana? Teteh. Teteh Uncius nanyanya. Nanya apa? Aujan Sucipto nanya apa? Boleh, boleh sok nanya aja. Ayo cepetan, gimana ge caranya? Ayo, ayo aku masang tripod dulu. Oh, cepetan. Buruan. Ditunggu. Masalah subscribe udah banyak. Udah main dari dulu dia Ya. mah. Supaya dibantu ya. Heeh, gitu. Ayo dong, komennya dong. Aduh, aku Kadang nih. cenah join berempat atuh. Ya udah ini Udah mana-mana. berempat tuh. Udah berempat. Kayak nih. apa ya berempat Cherry Bell? Enggak Cherry Bell nih. Kayak boy band. Enggak, bukan boy band. Boy band apaan lu gak Kayak- masuk? Band boy. Band boy. Iya, orang Ari Bandung tempat orang Sukabumi anu rame buat hunting di daerah mana atuh teteh? Apa? Buat hunting di mana, daerah mana daerah Sukabumi? Aku nggak tahu. Ari tempat Sukabumi anu rame buat hunting di daerah mana teteh? Kebanyakan di daerah Jampang. Ya nya. Jampang, Jampang lebih oke sih teh buat hunting, apalagi prewedding. Banyak deh. Mantap Jampang. Tuh, gue tonton. Terus di subrek ku uing. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Sabab resep kana Vespa. Oh. Aa, kapan-kapan kita touring bareng ya kalau suka Vespa ya. Kita tunggu di PAC. PAC Parakan Salak ya, jangan lupa. Sukabumi. Sukabumi sama Vespa Anti Club. Sok atuh barudak Vespana di mana wae. Ayo dong, teman-teman Vespa. Teman-teman Vespa ataupun dari anak mana sok silakan. Kita yang mau kirim salam-salam buat kemana gitu sok bisa melalui kami. Ya, Nanti kami kirim salam-salam buat orang-orang yang tersayang, bisa Ya, kirim salam lewat bisa ke sini. Saudi, dari Saudi ke kita. Ayo gitu. dong, komen dong. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Semua Jakarta hadir. Jakarta. Halo Gandul. Hai. Siapa dong Gandul teman gue? Halo Gandul. Oh, Kang Kang Gandul. Gandul. Selamat datang di channel Tenang PX. Ya, selamat Budi menyaksikan juga. Suong, halo Suong. Suong, Terima kasih. ayo dong. Ya, Bang Dul muncul. Komen dong Bang Sarehat Dul. sadayana. Ayo, sayang. Amin. Amin. Sebaliknya, Hatur nuhun doana. sami-sami itu Hinun. Bang Dul, bisa nggak? Hinun bau jair kurangnya. Ayo dong, Jangan ngas aloy. Disatuin dong. Kurang Hinun bau jair. Sing sarehat sadayana. Amin. Insya Allah sehat sadayana. Tolong diamankan dulu pada nanti mencakar cakar gitu. Ayo dong, Dul. Mana nih Gandul? Sayang gue mana sayang gue? Bule idola aing. Idola abdi saha? Bule idola aing. Masukkan kena botol. Kok nama YouTube-nya Enikuti Ningsih sih? Dul. Beda nih Dul nih. Lu KW lu nama YouTube-nya. Ayo dong. Ayo siapa lagi buat yang masuk? Kami ucapkan selamat datang dan terima kasih. Itu dari siapa itu Teteh. Ya. Apa sih? Dua ari teh bule teh iraha nikahna atuh teh di mana? Atos hari Alamatna Kamis. Ma Barbar teh mungkin ari tos uwi. Alamat nambah Barbar teh. Insyaallah. Kin ari tos uwi Abu Oh, di Abu Dhabi, insyaallah bade ameng ka Emak Barbar sasasih deui bade mudik ke Indonesia nuju corona keneh. Nya teteh, alamat Emak Barbar teh di Jampang Tengah, Kampung Tegalega, Kampung Tegalega, Desa Tegalega, Desa- Kecamatan Lengkong. Oh, Desa Tegalega, Kecamatan Lengkong. Dihaturan linggih teteh, mugia selamat sampai tujuan, uihna tong tong hilap oleh-olehna. Eh, bisik-bisik. Salam dari Jakarta buat Sukabumi. Hai. Halo, Jakarta. Jakarta. Waalaikumsalam. Sukabumi menyapa. Waalaikumsalam, Sukabumi menyapa. Ngerti bahasa Sunda tuh orang Jakarta. Artian. Ngerti. Ngertiunnya bangnya. Halo Egi, eh Rasta Inpis lo nonton loh. Rasta Inpis. Terima Salam buat kasih. Rasta Inpis. Yo, Ma. Yang baju putih. Bergabung, selamat bergabung. Ngablu ya, mukanya longsor bener anjing. Ah, dia jujur. Eh Budi jangan jujur amat Budi, goblok lu. Gak usah gitu Budi. Dia jujur. Lo Budi. Mukanya longsor. Longsor. Beneran. Emang jujur dia. Asli. Dia lagi longsor. Budi, lu sayang kan? Iya. Aegi komen dong. Ayo dong ramein. Undang yang lain. Ih, Ketika ini gue Gandul baca typing. Gandul lu pakai akun YouTube siapa Dul? Kok cewek sih Dul? Eh, gue cemburu nih Dul nih. Uceng, anjing Uceng. Ada komen sih. Masih Om Gandul, siapa lagi sok naik lagi dong, naik, naik. Ayo dong ramein dong. Ramein dong Dadang PE. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe ya. Besok kita collab sama live streaming sama Emak Barbar. Ya. Mudah-mudahan ada waktu. Mudah-mudahan ada waktu si emaknya bisa istirahat juga. Karawang hadir. Halo Karawang. Kok KW akun Pahcol? Karawang, hai Karawang. Aya lain teh Karawang. Karawang Cikuntul, selamat malam kami ucapkan. Oh. Oh kan lah. Iya nih disuruh live nih. Aduh, bingung pulang kerja langsung live. Ah, ayo dong, ramein yang lainnya undang. Ayo dong, ramein dong. Lu live sama Ganduli. Le, le, le. Banyak dari paguyuban. Gadang mulu lu, le. Vespa warna pink di mana? Ada punya saya warna pink. Ada yang warna pink yang mana aja? Ada. Banyak kok yang warna Iya, pink. Banyak warna pink. Itu warna pink yang gondrong warna tapi pink juga. Tapi hatinya Hello Kitty. Iya, berarti bisa dimengerti nggak? Iya, benar. Bener banget. Tepuk tangan dong buat bule, nuhun bau jahit. Terima kasih buat penggemar Vespa. CB-nya belum naik nih, CB-nya. Onyoknya, lalainya, atau mana. Ayo dong. Ayo dong. Kita jadi bete kalau kalian nggak naik. Bang, ayo dong Bang. Amer nih. Ayo. Mana suruh joget dong. Joget dong, woi. Joget apa? Ada yang request joget? Ada. Kan? Masih. Aja mana suruh joget dong. Boleh tolong disapa Kang Menir katanya. Kang Menir si yang punya nggak ikut, jadi dia aja suruh joget. Halo Kang Menir ya. Yang punya Kang barbershop. Salam buat anak-anak semuanya. Dari salam buat anak-anak ya. Semuanya. Waalaikumsalam. Paguyuban Sukabumi, terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa komen, like, and subscribe. Aegi ini dari anak PAC Sukabumi Parakan Salak. Jangan lupa ya, dibantu subscribe-nya. Duh, anak PAC nih jangan lupa dibantu dong. Ayo. Lu ngopi dulu biar makin gokil. Ngopi dong, minggu depan Bang, kita collab ya. Dul. Aduh, Bang, emang apaan? Apaan sih lu? Emang apaan sih ini? Cuman Sasan bawa ka dieu. Si Ucing kumaha ke? Woi, siapa lagi? Jangan bengong aja, komen apa komen. Nah, jangan dong, sebagai itu Bang nggak bisa. Sadei selain Kang Menir, Kang Menir salam. Teh tabuh sabaraha di Indo ayeuna teh tabuh 9.30. Teteh 9.30. 9.30. Emang di mana ya teh? Emang teteh di mana? Maljori Kose. Maljori Kose. Oh, iya nya Cikareo. Cikareo. Sukabumi. Apaan dia namanya, woi? Woi. Salah. Bukan alamatnya. Dikira teh lagi di Cikareo, apa di Citorek? Citorek emang aja Citorek. Terima kasih yang sudah menyaksikan, sehat selalu buat kalian. Jangan lupa suksesnya. Ada lagi nggak? Atau Hinun ngomong dulu teh, ada lagi nggak? Ayo dong, waktunya bentar lagi nih. Udah jam 10. Mau jam 10 oh, nih. Mungkin pengaruh kamera jadi mata lu sipit-sipit gimana gitu kayak orang Jamaika sana gitu. Cara nyambunginnya gimana, bule? Nggak bisa. Gue nggak tahu anjing. Emang nggak bisa. Nama YouTube lu apa? Eni Kutianingsih. Siapa lagi? Siapa lagi tuh, ada siapa nih? Dari mana itu? Ani Dia. Ani Dia. Ani Dia apa? Belum, dia belum selesai. Otak gue can nyampe ka dia mah. Di A, di A naon? NA, surat NA mah gua tahu. Apa surat NA? Ayo dong, undang dong temen-temen lu, ya, suruh mampir ke tempat gue. Nanti gua nikahin dulu, itu NA namanya. Ya cepetan, ya. Suruh. Palembang hadir pada dah. Lu nggak tahu. Siapa Palembang pada dah? Seru tahu. Pada siapa? Dari Palembang. Palembang, hai Palembang. Ah, cepetan lah. Oh, Abi di Abu Dhabi teh. Abu Dhabi, Abu Dhabi jauh banget ya Abu Dhabi. Salam dari Salam kami Abu Dhabi. semua. Terima kasih sudah hadir. Hadir dari Jawa Timur. Halo Jawa Timur. Jawa. Kabarnya Mas. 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 Mas, saya Mbak A. Ayo, lamun baik-baik aja bahasa Jawana naon euy. Nggih Mas, nggih. Endang kopi, endang ngopi, endang endang ngopi, endang ngopi, endang. Endang ngopi. Kalau endai iya gue, kalau Cidahu hadir. Halo Cidahu. Mampir dong ke sini. Cidahu belah mana tadi? Nir Barber. Nir Barber. Oh iya, yang punya iya bos barbershop Nir Barber. Terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Iya itu bener Kang Menir bendahara barbershop. Ayo ya. Dong, ramein lagi dong. Dia ngechat gue. Cidahu hadir, iya Cidahu bener Kang Menir. Terima kasih Cidahu Sukabumi ya. Daerah Cidahu Sukabumi, terima kasih udah menyaksikan. Siapa lagi? Ayo dong, nggak ada lagi. Yakin nggak ada? Belum. Oh belum. Ditunggu, bulenya lagi fokus dulu ini ngupas kacang, ngupas suu, nyawa ngupas suu, masak suu gitu teh. Aing dengar tuh bahasa Jawa mah, ojo menang, menang, ojo menang ae, endang ngopi. Wis Mas, wis ngopi, nyong iki orang masih ki ngomong apa to le, nyong iki orang ngerti. Ngopi, a. Kita nggak bisa bahasa Jawa. Cuma campur ngocok kembung edan bulu kancut dibilang injuk. Woi, gitu kan? Emang gitu bahasa Jawa ya kan? Apa coba artinya? Nggak tahu. Mati lu. Enggak, ajarin dong Mas gue bahasa Jawa Timur gitu. Gue punya nih ya kenalan. Apa? Enggak, gue punya kenalan nih ya orang Jawa. Biar dia ngomong bahasa Jawa, oke? Okay? Lu mau kan bahasa Jawa? Ya udah suruh aja di komen, nggak usah di situ. Ya lu yang mice bule, bule. Aktif anjing. Ih, malu gue. Ih, dianya nggak aktif kali. Aktif anjing, apa sih dia ditelepon sama gue nggak aktif? Mana dong yang komennya mana? Yang komennya mending fokus dulu ke komen deh. Le. Ayo dong komen dong. Komen dong, komen. Siapa lagi ini ada tuh siapa? Salam lagi? Buat yang lagi live dari Bondol. Bondol nggak sih? Bondol, Bondol Cidahu apa Bondol mana? Bondol, iya. Bondol ini kan Cidahu ya, Ini Cikupa. Sukabumi. Teteh, abdi Salam balik dari komen Cikupa. tos di tadi. Dadang PX Bondol. Terima kasih buat Bondol yang sudah menyaksikan, sehat selalu. Oh, hapunten, Dari Aa. sana. Lamun komenan teu kabaca hapunten Aa Marjorie Kose. Hapunten nya. Oh iya. Hapunten pisan ieu mah. Hapunten pisan. Salam kenal abdi ti Parakan Salak. Ya abdi di Cikupa. Cikupa Nah, Sukabumi. Kayak yang tadi Abdi dari Cikupa. Dari Abu Dhabi tadi itu teh dia yang komen. Abu Dhabi. Lihat dong namanya. Nama siapa? Nama siapa? Nama itu apa? Lip dong nama et. Lip di mana eta? Di Cikupa. Di Ciku. Lain teh karonek. Cikupa Sukabumi. Temen gue pada nanya anjing kenapa gue gak make up? Nah, gitu. Iya, ini kan acara dadakan Gue ya, jadi nggak ada natural, make up, gue balik make upan, gawe, anjing. gitu. Yang penting mah subscriber na we diantos. Bener teh Hinun? Benar. Eh Hinun bau jahit. Sampean wong ning di Mas. Sampean wong ning di Mas. Anda dari mana? Oh, nyong iki dari Sukabumi, Mas. Nyong dari Marabuk, Sukabumi. Mabok wa. Mabok naon atuh ah di dieu mah teteh. Henteu aya pamabokan di Ih, dieu mah. jangan, itu dilarang. Mabok apa mabok? Jangan jadi pemabuk kecuali jadi peminum. Oke? Salam. Oh kadinya gae ngadon ngopi mangga. Gae atuh moal Nyanda ulah. kopina tapi. Diantos linggihna ka dieu aa pemenang hati saha Oh, bule? Vespa warna pink dari Kang Iim. Terima kasih Kang Iim yang punya kawasan Pakuwon. Pakuwon, Pakuwon. Oh. Barbershop Syarah, pangkas rambut Sarah. Terima kasih Iim sudah ngejapri ya ke saya. Kang Iim, selamat malam kami ucapkan. Itu dari Itu siapa yang lagi? gondrong namanya Aep bukan? Dai gitu. Aep. Siapa itu namanya? Nir. Menir. Bang Menir bisa Derry, aja kau. Derry, Derry. Iya, Derry. Derry. Mendem Oh, si asik. Bungsu dari Paguyuban. Terima kasih warga Paguyuban yang sudah mensupport Dadang Diam. PE. Oh, iya. Mendem asik meletre. Pokoknya buat kalian semua sehat Bener. selalu yang di sana. Ceweknya 3, lakinya cuman 1. Gagak. Utsi subrek. Berarti pada danduang cowoknya, gue dianggap cewek gitu. Hello. Mendem kecubung, mabok kecubung, sia berarti. Ih, Di mana aya kucubung? Apa sih naon urang teh nyaho. Apalagi daun talus parab nila, lauk nila. Oh bener ya, ini Kang Iim katanya Vespa warna pink mana? Iya Kang Iim, terima kasih yang punya kawasan Sukabumi, tepatnya di Pakuwon ya Kang Iim. Sehat selalu buat yang di sana sekeluarga. Siapa lagi yang naik itu? Ada siapa itu? Le, tolong dipantau. Ada siapa lagi itu? Ikutan boleh nggak dari Darmawan mangga? Oh, dari Darmawan, dari Pak, dari paguyuban ini ya, Kang Cuku. M Ardian pos lain ieu teh. Boleh. Pos teh maksudnya singkatan tadi dari komunitas apa kumaha? Soalnya komunitas abdi oge pos sami. Halo Cimlati. Halo. Mantap Aing. Ngopi dulu atuh biar nggak panik. Subscribe-nya. Nadia Abdullah. Bukan dia lain. Ngopi dulu. Ngopi dulu. Di-share ke yang lain, grup-grup lain. Ayo teh Nadia, kita ngopi bareng ya. Kapal api. Rasanya ambiar. Rasanya ah. Ayo dong ramein dong. Dari mana lagi tuh bule? Dari Citorek. Emang kayak Citorek? Ya. Lu yang Citorek. Cimalati. Oh Cimalati, salah maca orang euy Hinun. Woi, ngaco. Nonton Lin. Cimlati hadir. Jangan lupa Bang ya di subscribe ini di channelnya Kang Dadang PX. Support gitu. terus ya. Pokoknya sehat Tasik selalu Malaya buat kalian hadir. yang di sana. Halo Terima Tasik, kasih. salam dari mana? Jangan lupa subscribe. Sukabumi, ya. Sukabumi. Boleh. Salam skuter. Salam skuter, kapan P acara PAC acara lagi? Belum. Insya Allah AA Tunggu kalau corona, waktunya. kalau corona sudah menyingkir dari Oh Indonesia. ini. Oh, Kita ini langsung bule katanya PAC. Ada fans dari kamu walaupun Adin sebentar Andrean, saja. woi, Bule. dengerin. Apa sayang? Ini ada fans Dadang PX. Hadir salam Iya, kanu rambut gondrong. Ini ah, dari buat rambut gondrong. Salam kembali buat Ngopi yang di dulu. mana? Kenapa sayang? Ngopi dong, Bro. Terima kasih udah menyaksikan. Jangan lupa like, share, Ngopi and dulu tambah liur. subrek. Terima Sinyalnya kasih jelek. Cidahu hadir, salam buat cewek yang di belakang ya. banyak. Cewek- Mulu. Masa gue mulu sih? Oh, Cidahu. Terima kasih Cidahu, Tapi terima tulangan kasih. Terima kasih. Ini ada salam dan buat lu Hinun, Bau Jair. Ini buat si Hinun. Halo, waalaikumsalam. Cidahu hadir, salam buat Jangan cewek yang lupa. di belakang ya. Jangan lupa Nah, ke subscribe, cewek yang di belakang. Dadang. Ah, mantap tuh. Dia menyapa Pak Dadang. Maka mana buncu emak teh nuju Terima bikin kasih konten yang di sudah menyaksikan. Sukabumi. Terima kasih. Enjing insya Nanti telepon Allah kembali, Sukabumi buat telepon emak kembali. hadir di Dadang PX. Pakuwon hadir. Eh. Pakuwon. Pakuwon sami sareng abdi. Kita satu aspal, satu kawasan. Purwakarta hadir. Salam Purwakarta. santuy. Halo. Salam kenal ya. Tetap stay tune, support terus Kang Dadang PX. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Ayo dong ramein dong, bentar lagi gue pulang nih. Ah, nggak rame, nggak Barbar disambungin sama kemana? emaknya. Ma barbar kemana? Ma, Bang, Ma lagi Sukabumi, lagi bikin konten hari ini. Jam segini, Ma itu lagi istirahat. Besok Ma dijemput ke rumah Kang Dadang PX. Kita buat konten bareng Ma Barbar. Stay tune terus. Stay tune terus ya, besok ya kita bareng Jangan Ma Barbar. Udah menyaksikan. Ayo dong, ramein lagi dong. Cing, Apa? Ucing. Oi. Ucingnya bobo. Ganti aja gua aja jadi ucing. Ucing kalian. Berhubung banyak yang nanyain lu, lu minggir deh dulu. Ya elah, gua terbuang gitu. Hello. Ayo dong, Lu ramein dong. heran yang ditanya, gue kagak. Emang banyak yang nanyain gua. Banyak. Terima kasih, salam kenal dari Endai Amunis. Eh, dengekeun. Berhubung kemarin mah dina HP emak geulis. Oh gitu. Emak teh. Ayo nampan berhubung. Oh jadi gua gitu yang lebih cantik dari lu. Iya, makanya lu yang Kopinya ditanya. mana? Kopi, kopi yang mana ini? Kasih hitam. Kopinya Pak Dadang. Ini Oh, ini itu belum. kopinya. Kopi hitam rasa lonte. Oi, Nah, lontenya ini. Lonte gue lagi kena isi Hinun mau jair mah bisa wae. Lu mah namanya gue yang bagus Rokok, apa rokok sih? gue tuh. Oh. Cobain rokok gue. Jangan sampai. Cewek yang di belakang kasih kopi tuh biar nggak panik, woi. Apa? Apa katanya? Cewek yang di belakang kasih kopi biar nggak panik. Selalu panik karena kalian belum subscribe, guys. Ayo dong, bantu dong ramein. Ini Teteh jauh-jauh abdi loh gue ke rumah resep Pak Dadang, masa upami iya aya sih live nggak kieu teh di-subscribe. asa dihibur teh. Saha namina? Makana supportna ayeuna Kang Kang Dadang PX. Bikin Dia ada nama. Ayeuna supportna heula Kang Kang Dadang PX supaya tiasa ngahibur kalian semua di kala-kala kalian capek teh tiasa kahibur ku abdi-abdi sadayana. Benar banget, intinya doain aja ya bule atau Hinun Bau Jair Ah, biar gue nggak mau itu. Iya, biar yang di sana Nggak yang mau. sedang menyaksikan sehat selalu, banyak rezeki, Amin. sukses. Yang baju merah kayak kenal. Kayak kenal siapa? Tarik mur. Hinun gitu loh. Pasti Ini terkenal. namanya Inem. Leha. Hinun. Salam kenal dari Saudi Al Qasim. Saha ieu? Hai Saudi, terima kasih udah Berhubung aing mah bahasa Arab menyaksikan. teu bisa. Nggak, Halo Saudi. Jauh ya. Caket henteu sareng abdi. Caket atuh le. Ai Saudi mah pan tetanggana Cipanengah. Cipanengah mah di aku ge aya. Oh, Citorek berarti. Torek mah di dinya. Ayo dong ramein dong. Sekali deui bule kasih tahu jangan lupa. Jangan lupa besok stay tune terus di YouTube-nya Kang Dadang. Besok kita live bareng Emak Barbar. Iya, jangan lupa like, share, and subscribe. Cing. Oi. Sare si ucing mah di tukang di jero di ditu. Mana korek aing? Teuing. Ayo dong ramein dong. Waktu mepet nih. Nyanyi dong, nyanyi apa? Aa, Budi Budi suang lo, nyanyi-nyanyi mulu lo. Nyanyi apaan dulu kasih? Nyanyi apa Budi Suong? Ayo dong. Pasti nyanyi apa? Nyanyiin untuk malam ini. Gue nyanyiin deh. Spesial buat siapa? Serius nggak besok ada emak? Serius Aa kasep besok ada emak di channelnya Kang Dadang PX. Mudah-mudahan aja tidak ada kendala ya. Stay tune terus ya. Yang besok pasti ada. Yeyen mana? Yeyen nuju di Bumina sauna. Serius? Insya Allah besok stay tune oke. Orang sih. Mana teh? Gue belum pernah lihat lo nyanyi. Apa sih Budi lu anjing? Assalamualaikum Ci siapa? Punagara hadir teh. Ci mana? Cipunagara. Cipunagara hadir teh. Hai, Sukabumi menyapa buat Cip. Kalau besok ada OTW ke situ. OTW lah harus. Gila masa enggak? Ulah hilap oleh nanti. Oke, amin amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Siapa lagi yang buat kalau naik harus naik. Oke, amin. Ini apa sih? Ini kan yang bahasa Arabnya enggak, ini bahasa Indonesia apa sih? Iya bahasa Indonesia ngaranna. Itu bisa macam. Oh iya buat yang namanya pakai bahasa Arab. Tolong dong. Tidak ada patah sama domahnya ya, jadi kita tidak mengenalinya. Pokoknya sehat selalu buat yang di sana. Terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa like, share, and ngaji makan. Dari Darmawan, oke deket nih. Oh dari Darmawan yang punya kawasan Cidahu. Terima kasih Bang Dery, khususnya panggilannya Bungsu le ya. Oh Bungsu. Bungsu si Bungsu. Aku Cika loh, siapa tahu jodoh. Yeah, wow. Budi Susanto ngaji makanya ngaji apa Bud? Lu aja nggak pernah ngaji. Ngaji boleh. Ngaji Beb. Ngaji. Ngaji Beb. Ngaji Maunya Beb. Ngaji apa dulu? Silahkan request. Cing, mungkin kita ngaji, bisa. Cing. Ayo dong Budi. Emang tuh bisa disambungin ah? Bisa. Perlu pakai aplikasi itu ya. Ngaji apa kamu? Itu siapa lagi ada yang Amin. Dari Darmawan, amin. Terima kasih Bung Dery dan Randy PR. Randy PR juga dari Paguyuban. Terima kasih Randy PR sudah menyaksikan. Oh, Holid Abdul Aziz itu yang tulisan Arab. Holid Abdul Aziz namanya. Aziz, terima kasih. Mohon maaf kita nggak kebaca. Bungsu, terima kasih. Ulah hilap subscribe. Terima kasih sudah singgah ke channelnya Kakang Dadang PX. Sehat selalu buat kalian ya. Doa dari kami menyertaimu. Amin. Siapa lagi buat yang belum naik silahkan naik. Kami tunggu. Kami tunggu. Ayo boleh goroan deh supaya arah raya deh. Ayo dong live biar besok semangat nih. Kita live bareng emak. Semangat deh kalau kita sekarang rame. Besok kita bareng emak barbar sama Yeyen. Ya. Oh iya sama Yeyen. Anggap aja ini gua emaknya dulu. Besok emak asli ini emak kau. Naik apa Bang? Apa? Naik yang sudah terlewatkan. Naik apa Bang? Naik oh, nggak tahu naik apa. Berarti kelewatkan tadi tidak baca. Oh iya buat dari apa? Dari Darmawan ya. Dari Darmawan naik apa Bang? Naik jangan kasih kendor. Naik naon atuh sing bener. Udah mendarat. Jempol saya Teteh buat like. Ya, terima kasih like-nya. Dari Darmawan pengurus. Salam buat cewek yang pakai celana pendek. Iya. Kami apaan katanya? Apaan katanya? Salam buat cewek yang pakai celana pendek. Kembali salam. Terima kasih buat yang menyaksikan. Dari siapa itu? Namanya Kamal. Iya Kamal. Teteh doakan atuh buat paguyuban semoga semakin jaya dan kompak. Semoga buat paguyuban mana? Paguyuban. Semoga tetap silaturahmi tanpa batas. Semakin jaya dan kompak. Ya. Siapa itu Randy PR-nya? Randy ya. PR. Terima kasih sudah menyaksikan, sehat selalu buat paguyuban. Ngaliwat atuh teh Isrop. Ieu teh Gahwa wala Isrop Syahi. Tos berhubung tukang sayur na teu aya abdi teh jadi nanti bingung bade ngaliwet naon aya daun hui. Anteuran atuh ka dieu beasna gitu. Duit nawe. Salam buat yang pakai baju putih teh bule yang cantik. Ah, waalaikumsalam. Oh my god. Oh bener. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi teh kucel teh acan ibak, teh acan dangdos. Boleh sing kudu jujur mah eta teh bohong. Nya. Dusta eta teh nyebut cantik teh si Aa mah bohong si Aa apa si teteh? Si Aa. Aa Andri Project. Atas ngagombal. Eta sadi Andri. Tolong dong Hinun lu yang deket bacain. Salam buat cewek yang pakai baju putih. Oh iya, itu bawahnya teh bule yang cantik. Teteh umurnya berapa? Teteh yang mana sayang? Ayo mah 14 ya. Teh bule sama yang belakang kembar ya. Oh. Aduh ya Allah, musibah yang dikembarkan jeung tukang. Anugerah bagi gue, bagi bule mungkin musibah kali ya. Nggak apa-apa, terima kasih buat yang bilang kembar, sehat selalu buat kalian yang di sana. Siapa lagi yang mau naik? Bobokeun teh moal leres. Apa? Teu acan hayang bobo kasep kopi nage ata acan seep. Tolong, yang baju putih mau saya ajak ke Palembang mau gak mau? Aa. Mau dong. Gaskeun, gaskeun. Jangan yang baju putih doang dong, yang merah, yang Tosca, yang rambutnya hitam. Sama yang mana? Aa Dery Darmawan. Sama lu. Dari Darmawan. Sama gue gitu. Oh, itu dari paguyuban Kang Cukur. Iya kan tadi juga kan dia yang komen. Enggak, bukan, dia dari Cidahu. Pokoknya dari paguyuban Kang Cukur, terima kasih sudah hadir. Mungkin ada dari paguyuban lainnya, silahkan naik. Ayo dong, jangan bikin kita ngantuk. Ini kopi mulu. Besok siapa tahu lain kali. Boleh dulu. Ini ngopi. Siapa tahu lain kali ya butuh model. Ini boleh, ini boleh. Yeah, lonte. Enggak apa-apa sih. Biar kayak orang-orang gitu. Siapa lagi tuh buat yang naik? Masih dari Darmawan, terima kasih. Rambutnya sama itu siapa lagi? Iya sama. Assalamualaikum Bang Dadang PX. Waalaikumsalam. Salam buat semua dari Bekasi. Waalaikumsalam Bekasi. Bekasi mana nih? Bekasinya mana? Saya dulu pernah tinggal di Bekasi kawasan MM 2100. Aku di Keranji Bintaro Raya. Pernah di situ. Paingan atuh bau hasem arican ibak mah ibak atuh biar kelihatan cantik. Nanti mandi, nanti mandi. Yang baju putih rambutnya ganti warna dong, warna abu-abu. Tenang sayang, kita besok warna hijau. Abu-abu. Cewek belakang. Abu-abu ari mana mau jadi yang kena hijau. Buat cewek yang di belakang jangan kopina seduh doi. Seduh doi. Mantap, terima kasih. Si abang apa sih teteh? Si abang. Kamal Kodri. Kamal Kodri yang punya kawasan Parakan Salak pasti diseduh selalu atuh. Kopi naon sok kayak nyari request moal, hayang kopi lin ka dieu atuh lin. Kapan mau tinggal di Bondol yang pakai baju merah? Besok OTW. Kopi hitam campur susu. Oh, Ci Sugante naon susu. Ya. Berbagi sor dong buat paguruban pangkas rambut Cidahu Cicurug. Berbagi share dong buat paguruban. Paguyuban mungkin ya. Dadang naha nyumput eta berbagi share buat Kang Cukur lin. Buat paguyuban Kang Cukur Sukabumi ataupun manapun kalian berada, terima kasih yang sudah menyaksikan. Salam pokoknya buat paguyuban Kang Cukur. Pokoknya nama ondang kita wenya lamun anip atau acara lain. Eta kuat Kang Dadang naha nyumput. Kang Dadang teh cenah nuju ieu. Teu nyumput. Kuat ka wiwingka teh. Eta rambut kudu di extension eta mah arek coba kobra. Kobra. Oh, Mang Kobra. Mang Kobra hadir. Kamana si emak Barbara? Kamari kunaon bule ka Jampang nya Mang Kobra teu aya. Kamana si emak barbarnya Mang Dang kurang lengkap. Si emak lagi di Sukabumi, besok stay tune terus di Kang Dadang PX. Buset, Kang Dadang naha nyumput. Ieu teu tah teh nyumput. Iya. Eta naon cenah nu panghandapna teh? Buset, ngerokok mulu tuh yang baju putih, ampun dah Budi. Ya, itu hobinya ya. Lokasi di mana? Lokasi di mana? Lokasi di mana? Ini di Cikupa, Kang apa? Kang Kamal. Saya tetap cinta Teh Sean. Kang Kamal. Ya, ya, semoga. Terima kasih buat cinta buat Teh Sean. Terima kasih. Kang Kamal, lokasi di mana kita? Lokasi di Sukabumi, tepatnya di Cikupa ya. Kang Kamal. Itu siapa lagi? Yang pakai yang pakai baju putih kangen mau pulang ke Bondol. Kapan mau pulang ke Bondol? Kapan pulang? Ini bule ya, bukan dari Bondol tapi dari Sukabumi, Kang Kamal. Sukabumi Parung Kuda. Situ Komala Sari. Teh tah kitu atuh Kang Dadang, salam ti Abi Sari. Siti Komala Sari. Salam Siti Komala Sari. Iya abdi Kang Dadang PX. Kang Dadang PX. Hadir ya, hadir. Aya aya, pokoknya jam teteh mah spesial tuh Kang Dadang lagi teh jadi nyumput. Tadi mah nyumput tadi concong naon buah cunguk, cungunguk buah. Cengunguk. Buru atuh saha deui eta teh. Ayo dong 9.30 nih, jam 10 mau lewat. Boleh harus pulang, on the way pulang. Ayo dong komen dong yang rame. Nu pengker mirip Yayan Ruhian. Oh iya, iya mah Yayan Yayat Jatmika. Iya iya. Apa katanya? Mirip Yayan naon? Nu pengker mirip Yayan Jat no? Ruhian. Ruhian. Terima kasih, salam kenal Kisbal buat kamu spesial. Wah. Besok kita lanjut mulai jam berapa? Langsung besok. Pokoknya besok kita harus stay tune ya di Kang Dadang PE, kita bareng sama Barbar sama si Abang. Jangan lupa stay tune terus di Kang Dadang PE. Salam santuy Kang Dadang. Kang Go sadayana sukses terus buat semuanya. Salam tim Mekah diantos konten Kang Dadang. Alhamdulillah. Siap. Amin. Siap. Siap. Nu tukang harim teh meni geulis. Oh. Saha eta teh? Duka Deri. Oh, Deri. Masih dari paguyuban Kang Cukur Sukabumi. Apa Mas? Terima kasih Kang Deri Darmawannya. Apa? Oh, dari paguyuban sehat selalu buat Cigondewa hadir. Cigondewa. Cigondewa, terima kasih buat mana Cigondewa? Apa? Apa? Terima kasih Kamal, apa itu Kamal? Nu tukang meni seksi harim teh. Catar hadir pengen disapa sama teteh bule Pakistan. Taranga seksi. Tapi saya mah nggak bisa Pakistan bahasanya gimana? Meni tukang, nu tukang meni seksi. Harim teh euy. Pokoknya besok bau jahe. Pokoknya besok stay tune dari sore ya. Dari sore kita mau live sarang Ma Barbar, sarang si Abang. Pokoknya mah stay tune terus ya di channel Kang Dadang PX. Cuma di channel Kang Dadang PX kita sama si Emak collab. Oke? Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dadah, selamat malam, selamat beristirahat. Ini siapa dulu yang pen? Suruh dia. Kasih salam. Kasih salam buat Kang Cukur, Cidahu Cicurug, buat Kang Adik, Adit Japong, Adit, Jenal Prim Sunaria, Wahyu Mesir, Menir, Ada si Pailai. Kang Sunaria, selamat malam kami ucapkan buat Anda, sehat selalu. Rambut pirang. Oh gitu ya. Pokoknya besok stay tune terus ya di channel Kang Dadang PX. Kita mau nyambut Ma Barbar besok, begitu turun kita sambut Ma Barbar. Sukses selalu Teteh, salam kenal ti urang Cipunegara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Besok hadir lagi. Jangan lupa. Besok stay tune ya. Oke, jangan lupa di YouTube-nya Kang Dadang. Like, share, and subscribe.